Segati karang pawitan giring sing sutra dewangga regakan ku hidep ya piulang ku is asep duangan kalayan asmanu agung nomi asih turmi heman sejabadi nyawir heula kanu nambah dap dirapalan talari tinini aki ugana sepuh baheula pamatri dalitna asih duriatna hidap rumah tangga sabar cenanya teh acannya ayeuna kanggo hidap panganten isi daun kitunya kapungkur hidap nyorangan teu aya nu nyarengan kiwari jadi pamimpin tanggung jawab lahir batin bagjana jeung cilakana hidap pisan nu nyangkana hidap nu kedah tanggal waro ucunya panten mah kitunya sakedap sakedik deui kitunya jodona sing panjang punjung panjang suka panjang asih bagja hidup rumah tangga jaya lahir jaya batin rahayu sapapausna ginulur rahmat yang widi amin ya robbal alamin mugi Gusti nangatayungan mangga ayeuna kantun di awur-awur kitunya wur awur kayak amanya ngawur anu pangantenan wur awur di awur ku acis wur di awur ngawur anu panganten deui wur awur ngiring bingah ka panganten aya kenehnya siap di panganten wur awur ngiring bingah ka panganten minggir sayang 3, 2, 3 wur mangga Alhamdulillahirobbil alamin tah seueur keneh kitunya mama halo, abdi nuhunkeun dihapunten samudaya kalapatan rumaos teu acan tiasa ngabahagiakeun kanu janten sepuh teu acan tiasa mulang tarima kanu janten sepuh abdi oge nuhunkeun pidoa ayeuna ka mama doakeun abdi mah bade ngawangun rumah tangga oyong aya widi ti Gusti Nu Maha Suci oyong aya ridona ti Nu Maha Kawasa disuhunkeun pisan pidoa ti mama gelis kasep anaking putra putri mama doa indung mah teu kedah disuhunkeun sing bisa ngojayan sageraning rumah tangga didoakeun pisan ku mama
sing tiasa ngawangun rumah tangga anu sakinah mawadah sinareng warohmah. Doa mama tuleh marengan kahidap bagi. Mangga aa peluk mamah nanya cunya. Mangga peluk putra putri mamahnya. Mudah-mudahan doa ti mama sing dijabah dikubul. Kenging kebahagiaan dina rumah tanggana gitu ya. Mangga gilis kasep. Ayeuna gira ngalih kanu janten apanya cuk. Bapak, abdi nuhunkeun dihapunten tinu samudaya kalapatan kanu janten Bapak. Rumaos teu acan tiasa ngabahagiakeun kanu janten Bapak. Teu acan tiasa mulang tarima kanu janten sepuh. Abdi oge nuhunkeun pidoa ayeuna ka pangkonan Bapak. Doakeun abdi Pak. Sapertos doana tinu janten mama kalintang pisan disuhunkeun ku abdi. Doa Bapa ge sarua jeung doa nu jadi indung hidup. Didoakeun pisan ku Bapa, hidup sing bisa ngawangun rumah tangga anu bahagia. Sing bisa ngawangun rumah tangga anu sakinah, mawadah sinareng warohmah. Sing aya widina ti Gusti Nu Maha Suci, sing aya ridona ti Nu Maha Kawasa. Didoakeun pisan ku apa? Mudah-mudahan doa tinu janten sepuh teh sing dikabul, sing kenging kebahagiaan salami hidup rumah tangga bageri. Alhamdulillah gitunya. Doa ti mama ti apa? Ku hidup parantos disuhunkeun. Mangga geura ngadeg deui gelis kasep. Mangga apa atas menawi deui nya.